Wabarakatuh sampurasun pemugia pangeran tumetep nang tayungan karuhun tarumetep marengan kasadayana dulur-dulur anu di lembur baraya oge anu di kota sing rasa rarehat baragja milik tur ageng dina rezekina amin ya Allah ya robbal alamin sing sarehat sadayana di tang tayungan ku pangeran. Abi ayeuna nuju di makam gede Kawali di situs-situs pra sejarah zaman peradaban Galuh. Nah ina aya prasasti-prasasti atau batu-batu satangtung anu memang batu ieu eta batu ciren, batu ciri zaman-zaman dulu, entah itu tina perang bubatna, entah itu dina sejarah-sejarah anu sanesna. Aya oge di dia aya batu na Sang Hyang Linggabuana atau Lingga Biba, aya oge Kanjeng Ratu Diah Pitaloka, aya oge Batu Hyang Lingga seueur prasasti bukti bahwasana Nusantara sakitu ahengna. Hayu tuturkeun di Kawali Astana Gede. Oge ieu aya Pangeran Usman Magpura, salah satu pendiri atanapi salah satu masukna Islam di Tatar Pasundan. Aya disebut Pangeran Usman dimakamkeun di Astana Gede Kawali. Nah iya Pangeran Usman iya salah satu babad sejarah teh anjeuna atau beliau Al-Maghfurlah eta di Kasultanan Cirebon. Kasultanan Cirebon mutuskeun bahwasana Pangeran Usman di piwarang ngababad-babad Tatar Pasundan ieu di wilayah Ciamis ngadegeun agama Islam. Iya maaf. Oge di dia aya batu prasasti mun zaman ayeuna mah disebut Parimbon di Tatar Galuh oge atau di Tatar Pasundan eta oge aya tina asal kata kala eder atanapi perputaran waktu disebut ayeuna teh kalender. Nah aya buktos atanapi batu kalenderna di zaman babad Galuh kangge mengetahui waktu mangsa, kangge mengetahui panen poe naon, kangge mengetahui melak poe naon aya di Tatar Galuh. Bukti batu kalaedar di dia aya.
mungkin oge aya anu disebatkeun tatapakan jalmi, aya tapak kaki, aya tapak tangan oge gitu nya. Jadi di dieu teh aya tatapakan salah satu tapakna mungkin di skala wastu kencana waktu keur zaman babad Hindu Buddha. Kanjeng di skala wastu kencana eta bapak atanapi ramana ti Sri Baduga Maharaja. Tah ieu tapakna teh. Tadi aya salah satu babad istilah tentang kalender sareng aya nami tapak atawa tapak tilasna kakina Prabu Linggawastu Kencana atanapi bapakna ti Kanjeng Sri Baduga Maharaja. Nah, ayeuna oge aya anu disebatkeun pengetusan atawa pengukuhan mungkin zaman ayeuna nya pengukuhanana Sri Baduga Maharaja atanapi Prabu Siliwangi nu kurang kenal nyaeta Sri Baduga Maharaja anu dinobatkan dikukuhkeun di salah satu petilasan Kawali nyaeta disebatna Batu Palinggihan. Batu Palinggihan eta batu anu jadi saksi bahwa Prabu Siliwangi dijantenkeun raja ku Niskala Wastu Kencana. Kunaon di ditu beut aya tatapakan nya, aya tatapakan Kanjeng Niskala Wastu Kencana di dia anjeunna nobatkeun bahwa aing eta raja Sunda, bahwa aing eta tohaan di Galuh Pakuan. Tah ieu prasastina aya di Kawali Astana Gede. Nah, ieu nu ahemi. Ieu aya salah satu batu tulis anu memang dituliskeun disebatkeun nyaeta ngesi dayeuh ieu ulah botoh bisi kokoro. Maksudna ieu botoh bisi kokoro teh ieu dayeuh, ieu lembur kitu nya. Ciamis teh atanapi disebut Galuh ulah sampai aya nu berjudi eta matak kokoro. Naon kokoro teh? Mun urang mah bakal sangsara. Nah, ieu di ajaran Sunda judi oge diharamkeun, Kang. Ieu di ajaran Sundanya judi oge diharamkeun. Ieu prasasti di batu tulis, real batu tulis zaman Galuh Kawali. Ieu ditimukeun 3 Oktober 1885 zaman dulu. Nah, ieu batu tulisna ka dieu. Iya itu dia besar. Nah, eta teh bacaana ngeusi dayeuh ieu ulah boyo bisi kokoro. Ini pertinggal nu atis ti aya ma nu ngeusi. Nah, eta. Nah, ieu oge aya salah satu batu-batu tulis anu memang amanat-amanat ti para leluhur Pasundan atanapi ti para leluhur Sunda. Ieu tulisan aya na nu ngengsi bagya Kawali bari pakena ke kereta bener pakeun nanjeurna juritan. Maksudna eta teh mungkin di engke kemudian hari teuing di engke iraha di zaman-zaman iraha Kawali terus nanjeur
Galuh terus nanjer dina babad-babad peperangan. Maksudna peperangan itu entah itu perekonomian, kesejahteraan, bukan perang seakan-akan orang perang gitu sanes, tapi eusi di dieu teh peperangan dalam hal istilah kemajuan Galuh Pakuan atau nanti kemajuan Ciamis napi Kawali dengan kesejahteraan sejahtera unggul, jadi ame nanjer kuat. Nah ti karuhun batu tulis ieu nebatkeun bahwasana kedah kuat dina sagala rupina, tetep aya pasek pesak sareng kekuatan mana tinggal batu tulis. Aya salah satu batu tulis di Kawali anu memang memperingati atanapi disebutkan peringatan. Jadi untuk menguatkan semangat diri kita dalam hidup kesejahteraan bersama masyarakat. Ternyata pepeling-pepeling nu kolot baheula ditanjerkeun di batu tulis Kawali eta kaseseueurana sejahtera pangan, sejahtera ekonomi, dan juga menguatkan tari silaturahmi antar masyarakat. Eta saur Prabu Niskala Wastukancana. Oge aya batu tulis anu memang ieu batu tulis anu aheng gitu nya, anu amanat-amanatna seueur ti zaman karuhun baheula. Oge ti ditu ieu Kawali ahengna nyata menjadi peradaban waktu zaman dulu. Mungkin ieu Kawali tos janten kota. Mungkin dari dulu Kawali tos janten kota. Walaupun kota era zaman dulu, era zaman Galuh. Segitu. Nah, aya buktos-buktosna di dieu. Nah ayeuna urang kasirah cai Kanjeng Surawisesa tawa raja pamimpin tohaan terakhir babad Galuh nyata Surawisesa putra teh Sri Baduga Maharaja anu dikandung ku Kentring Manik Mayang Sunda. Aya alun-aluna oge aya prasastina di dieu. Ieu urang ayeuna bade ka Cai Sirahna zaman Galuh Pakuan atanapi sumber mata air ti zaman Galuh Pakuan atau saya ieu keur zamanna Kanjeng Surawisesa atanapi tohaan terakhir Pajajaran atau Galuh ieu di dieu. Ayo urang ka caina nya. Ieu Cai Sirah atanapi sumber mata air di babad Surawisesa. Oge mungkin mepelingan ka zaman-zaman kiwari anu nalungtik dina sejarah, anu nalungtik dina pikukuh Kasundaan, anu nalungtik dina kadamiangan, anu nalungtik dina siloka tentang zaman dulu. Nah, kunaon Surawisesa atanapi waktu zaman dulu ngadamel sumber mata air atanapi sirah cai atanapi dina
segala rupa caina mepelingan ke urang bahwasana urang teh hirup cukang lantaran ku cai. Ieu aksara anu kedah dibaca, aya tulisan oge aya angka oge aya aksara. Nah sirah cai ieu nyaeta aksara anu kedah dibaca ku urang bahwasana nyilokakeun ka diri urang teh hirup kusabab cukang lantarana nyaeta cai. Cai getih, cai soca, cai sendi, cai mani. Cai sidina sagala rupa kahirupan pasti aya unsur cai. Gitu. Kunaon aya unsur cai? Kumardi cai eta nyaeta cai anu memang bisa ngahirupan urang, entah itu tina dahagana, entah itu kekurangan cairan, entah itu kekurangan darah, tetap unsur nama tina cai. Maksudna ulah buang sampah ka walungan nu aya unsur caian, ulah buang sampah ka lautan nu aya unsur caian. Lamun cai geus ambek ka manusa kahade eta geus tanda seru banget, geus aya peringatan kahade aya kusabab banjir bandang, tsunami besar, segala rupina aya unsur cai kahade. Aya tanah, aya cai, aya angin, aya seuneu. Lamun aranjeunna geus ambek ka manusa sabab kelakuan manusia kahade geus peringatan. Eta pasukan-pasukan pangeran anu urang kedah dibaca nya. Makana aya sumber mata air. Kunaon dibikin sumber mata air? Pepeling jang urang aksara-aksara pikeun bacaeun urang. Anu kadua nyaeta ieu cai teh jaga pikeun kahirupan urang, entah itu dina babad tatanena, entah itu di babad tatanan oge tetap ngangge unsur cai. Makana di zaman-zaman dulu kedah cai ngahaturkeun rebu nuhun pun paralun ka para leluhur sabuder awun anu tos ngadamel ieu sirah cai, anu tos ngukus ti ieu sirah cai, anu ngajagi ieu sirah cai. Hatur nuhun pun paralun pisan. Eta ahengna sirah cai nya kitu bro. Atau nanti salah satu tempat spiritual atau tempat salah satu tempat spiritual lah, atau nanti tempat anu diahengkeun di zaman dulu eta ieu di batu tapak tilas atau batu ngampar teh bahasa gitu. Ieu nuju keneh masih keneh di peneliti oleh para arkeolog mungkin di zaman ini. Sakitu mungkin seueur keneh di Kawali, terutama di Kabupaten Ciamis, seueur keneh prasasti-prasasti atanapi tapak tilas karuhun anu mere pepeling ke urang, anu mere jalan pangbalikan ke urang, seperti contoh batu satangtung ieu mele pepeling tung nangtung satangtungan galunggung nu agung mugi aya dina alam kahyangan, satangtung saujung-ujungna. Maksudna satangtung ngahyang ka kahyangan teh lamun saur agama Islam mah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kedah nyungcung ka kahyangan ka alam buana panca di ditu. Nah maksudna pepeling-pepeling di dieu batu satangtung ieu teh dipedar dina tri tangtu tata buana. Batu satangtung aya oge ummu bumi, ibu bumi, ambu bumi, oge aya sang hyang manon atawa panonpun. Pasti amun aya batu satangtung eta di puncak-puncak atanapi di luhur-luhur di bukit-bukit ameh katerangan ku bapana atawa ku sang hyang manona. Tetengger ciri bahwasana lamun di lembur aya batu satangtung eta lembur anu kolot, berarti aya pepeling atawa aya pesan kesan ti karuhun pikeun eta lembur. Pitah nyungcung ka kahyangan, pitah nangtung ngadegkeun ka eling, mugia sina areling sadayana giliran nu ngora nu ngabudaya. Rahayu sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.